simpulkan heula bahwa eta bet atau ari bet teh jajarannya jajaran wal mimu intas kuntaji qoblal hijala alif palayinatin lidil hija eta mah qaidah hukuman mimpae anapun qaidah bahwa huruf nu dianggena 28 mah sapotong katungtung la alifa layinatin lidil hija teu benten we sareng dina hukuman mad danan wasami awalan tobiian lahu didinya mah dina sapalih kitab bahasana teh tobiian wahu teu sawios nya benten lafad. Nah, jantan dina eta koidah teh aya dua, hiji koidah hukuman mimpae, nomor kadua koidah huruf anu dicandakna teh sabaraha? 28. Sareng geura gerak. Wal mimu intas kun taji qoblal hija la alifalain nadin lidil hija mim sukun datang meme huruf hija lain datang meme alif lin nyata. Jadi maksud hija teh naon? Hija iya hiji tah salajengna ahkamu hasalasatun liman dobako ikhpa'u idgomun wa idharun fakot fakotnya dobako fakot tekenging ahkamu hasalasatun liman dobat ikhpa'u idgomun wa izharun faqad ta tapi dua nanage tungtungna teh huruf naon huruf to nya bade ngange kol-kolah mangga teu oge teh sawios nya liman do bako ah bisi bade mangga cenah henteu teu sawios biasa we qaidah anu eta nyarioskeun bahwa hukuman mimpae teh ayat tilu. Jadi ahkamuha salah satun liman dobat tak sapotong nyarioskeun bahwa hukuman mimpae teh ayat tilu. Sapotong deui ikhpa'un idgomun wa izharun faqat etama nyarioskeun eusi anu tilu ya. Nah, jadi dua ahkamuha salasatun liman dobat mah nyarioskeun hukuman mimpae ayat tilu ikhpaun idgomun wa idharun faqat etama nyarioskeun eusi anu tilu ngan lamun ditaros mana atawa kumaha qaidahna naon teh hukuman mimpae ayat tilu walaranana teh ahkamu hasalasatun liman dobato paratkeun ikhbaun idgomun wa izharun faqat ngan lamun ditaros mana qaidahna nu nyarioskeun eusi hukuman mimpae anu tilu walaranana teh sapotong ikhfa'un idgomun wa izharun faqat. Jadi simpulna ahkamuha salasatun liman dobat mah nyarioskeun hukuman mimpae ayat tilu ikhfa'un idgomun wa izharun faqat eta mah nyarioskeun eusi anu tilu. Ahkamuha ari pirang-pirang hukumanana mim sukun salah satun eta teh tilu liman mungguhing ulama dobato anu parantos matok kana itu mata ikhpaun tegesna kahiji ikhpa wa idgomun sareng kaduana idgom wa izharun sareng katiluna izhar pakot wungkul ari wungkul tenawan wungkul teh naon?
tidak yang lainnya. Ya. Jadi ngan tilu-tiluna ikhfa, idgham, idhar, pakot, wungkul, sakitu, sangu wungkul, sangu pakot. Jadi teu aya rencangna ya. Jadi eta teh dua sinanya. Sapotong nyarioskeun hukuman mimpai ayat tilu, sapotong deui nyarioskeun eusi anu tilu. Sareng. Ahkamu hasalasatun liman dobako ikhfaun idghamun wa idharun bako hukumna tilu munggunung alanggaran ikhfa idgham sareng idhar kenyalahan. Kasimpulanana hukuman mimpai teh sabaraha? Tilu. Nomor kahiji ikhfa, nomor kadua idgham, nomor katilu idhar. Beres bet kadua. Salajengna bet teh jajaran ya, bet ya. Bet sanes bet paranti tenis bet eta oge sami. Tras fal awalul ikhfa